Teng, kamari urang leumpang jeung si Komad. Aya bikang ngicipan urang. Terus cek si Komad teh ya cenah. Eta rangda cenah. Terus disamperkeun awewe ku kamu? Atuh disamperkeun, Neng, ku urang. Erek naon disamperkeun eta awewe? Ih Neng, atuh karunya Neng, batur bisi mah keur nyeri mata, dibere duit bae ku urang. Kita ieu jeung meuli obat tetes mata, jiga nu nyeri mata kitu cupan kitu. Solehnya lalaki urangnya. Deui-deui mah nya mun aya awewe erek kikicupan panona, erek ajret-ajretan di hareupeun kamu, erek guling-guling di hareupeun kamu ge tong disamperkeun. Komo bari jeung dibere duit ku kamu mah. Kunaon kitu, Neng? Eta ge Neng, nawaran urang mampir ka imahna sih. Cek manehna ge. Ah, arek duren henteu? Cek urang teh moal lah, urangna buru-buru. Samuhun berarti eta teh awewena hayangeun ka kamu. Ih, nyok kitu mah disamperkeun tadi ka imahna. Hei, erek naon? Erek murak duren di dinya? Hah?